Kunaon dia ngalamun? Aing pusing Roma. Tereh lebaran deui. Terus kumaha aja orang can meli baju ieu? Dia mah gitu gede pusingan Rika. Tenang, aing bakal meli sia. Kudu percaya kana aing. Geus, pokona mah lebaran mah bakal jadi walaupun telok puas age. Makana dia ulah di pusingan Rika. Aing bakal berusaha. Lebaran ini mah bakal kebeli kaos-kaos mah. Ah, saya mah bohong bae. Ngol tahun ge baju na eta di eta deui. Telok ganti geus 5 tahun. You what? Makana dia lamun dibelikin ku aing 2 baju disimpen hiji jang tahun hareup Rika. Supaya batur ngadilna baru bae. Kumaha lamun kitu menurut dia?